Sugan teh bakal laksana. Hate nu honcewang teu bisa digewang, cinta urang angen datang. Tuh bulan saksina mawa beja, asi urang henteu ditungtung carita. Hate henteu kudu dibebenyongkeun, nah ieu hate teh sangsara. Tah, ieu geura tuang ya. Ieu indung geus masak ya, ieu geus asak. Sok buru geura tuang heula. Ieu ku indung ditutupan besi tiis. Sok geura tuang. Enak lalajo TV wae, lalajo teh nu kitu we asmara genjot, asmara genjot. Sok sok ka dieu geura dahar heula. Dan lalajo we asmara genjot. Ah. Lain suri sok ka dieu. Eh, suri we. Geura tuang, lalajo we asmara genjot lah. Ka dieu. Hujan teu eureun wae euy. Heuh, sakang isuk dek ka kebon moal. Aduh, tempo ka ditu kebon. Ah, nih horea amat paranas ah. Alaeun naon isuk teh? Heeh, alaeun mah loba naon we di kebon mah. Lain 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 adek melak deui. Da melak oge pan dituna ge can diala. Tah eta nu kebon hiji deui. Pan can di kore dek kore. Atuh, nitah heula kore atuh nitah. Kore dek sok pacul, coblak. Heeh. Tah eta eta nganjuk we gebuk mah nganjuk heula we. Heeh. Heeh. Ke bayar gitu geus panen dibayarna. Da atuh era meuli di mana duit mah, bawa duit. Di tiga pan alaeun di kebon teh. Naon teh? Heuh, suuk alaeun. Jagong geus edek gararing. Heuh, tah tah jagung atuh ngalah saeutik mah atuh jang ngopi. Heuh, sok Tong digaringkeun kabeh. Ulah nganalkeun wae lalaki Atuh atuh meni ka sawah wae. Atuh kanan ratu atuh ai awewe mah nya sare we di imah. Apa bari ngagerakeun. Ye kan atuh abi teh hayang kawin teh hayang boga anu ngarisikoan ieu. Ulah ngajahor wae di imah, kita ari ngajahor wae di imah mah kita moal eta moal jag-jag jag. Emang hayang boga pamajikan nu porong banget na. Atuh kali-kali. Batan geuningan lamun aya daki saeutik oge cenah eta daki cah geluru cenah. Komo ieu porong banget meureunnan ieu neangan we meureun nu lain. Eta heuh jago ngalaan. Maksudnya ngalah saeutik we jang opieun. Tong digaringkeun kabeh dah hayangan terus kerom geus titati bisa hayangan dahar jagong. Oke, ari aya waktu ka kebon ngala jagong. Aing eta geuning orang lebak mah menang we suung mah nya tah menang suung tah pernah. Ah, can da eueuh batur mah da marelak meureunna suungna. Marelak di mana atuh nya ngalaon neangan meureunnan. Kebon urang we suungan atuh. Ieu mah pas sakalian ka kebon tara meunang da meunang mata kitu ge teu. Kabeh heuh atuh beurang wae ka kebon heug subuh keneh meh meunang. Jam 5 teh geus di kebon kudu nama. Geus lila teu ngopi suung. Oke, urang neangan atuh. Atuh meuli we apan maksudna dibere duit. Beda rasana beda. Beda rasana. Ka batu. Suung salaki jeung suung batur mah beda rasana teh. Ngeunah anu salaki mah. Ada waktu atuh keur neanganana. Atuh uni cokot we teangan atuh sugan meunang korehan. Geus lila teu meunang suung. Heuh apan ti heula teh anu di ditu geuning anu di mana lamping itu teh anu sok jadi suung teh urang teang isuk mah sugan. Heeh atuh sok ajaran heula sugan meunang atuh ieu ngeunah meureun hujan kieu ngopi mie jeung suung. Padahal hujan bisi nyiram deui tuh tinggal itu gede beuteungna. Hujan keneh teh nya meuni diisuk jedur keneh tapi ke gawe kieu hujan we jeung hujan nyucruk. Imah balolong tuh banjir aing mah. Nih alhamdulillah geuning rada raat ayeuna mah ah. Nih jeung sieun aliran jeung salaki. Geus mah ieu baskom geus pararinu ieu teh caina rek dipicen lebar rek pake mandi ah. Asa hayang ngalantung aya kieu. Sieun papanggih jeung Mbak Kuntai. Tapi bae ah hayang ngalantung tapi na. Bae apa panggil jeung bakpon tai oge ah. Abi teh tukang bisi nyiram deui tinggal itu meni teh asa suung teh asa di biwir gitu. Meni asa hayang mie di suungan gitu meni. Coba isuk meunangnya kudu meunangnya maksakeun gitu mun can meunang mah tong kebalik pokona mah ah. Samar kahayang eta mah hayang suung. Bisi nyiram tuh pada ieu gede ieu na tah. Ih, boga budak teh. Bikang-bikang, cocoan, nu kararieu. Sok beresan deui urut ulin teh. Anggo ku indung deui, ku indung deui. Bisa mah teh ukur ngacak-ngacak we. Sok geura sare. Isuk sakola, isuk kaberangan. Lain nonton TV we. Sare-sare ngaji henteu. Alasan hujan-hujan. Kedul puguh nama ah. Naon ieu peuting-peuting anu kaketrok? In. In. Itu sahanya? Alah sia. Heuh bapana. Toong atuh In. Buru toong. Lain embung-embung maneh. Astagfirullahaladzim. Anak ari sia Sarkom. Nih. Sia, peuting-peuting sia teh. Reuwas aing rek naon? Ieu keucil urang rek nginjem ember. Mana bantu? Ini mah urang barolong nih. Banjir. Sarua atuh urang oge. Cing ceureup sia teh keketrok teh atuh. Ya atuh ceun nih rame. Bae-bae sia. Sabaraha hiji? Hiji we. Cicing di luar. Heeh nih, tuh ka jero. TV modal budak nu sarare nah ngelajokan si Suci atuh mangkaning keur kagok dilalaja si Suci ah sekarang tamat keur meujeuh resepna pisan bae ah da digitulakan si Kujang mah ah. Hujan deui saeutik meribis ieu teh. Ah, ngilu lalajo ah kata si Pucu mah. Kagok atuh dah keur meujeuh resepna pisan. Ada ditinggalkeun enak geus tereh tamat. Bae ah ngilu heula sakedeung mah lalajo. Tunuh-tunuh ge urang teh meuni sabarana mah ieu teh da tunuh pisan. Teu nih kagok pisan atuh da tereh ngeusan saeutik deui. Kaburu iklan ah. Iya. Mana ai maneh? Urang mah da nginjem lagi ember sia teh. Sarua keneh atuh ieu oge tuh da kosong. Sia kumaha nu celakana atuh. Ya gede segede kumaha. Heuh, gede pisan loba. Kembae ieu da aya lawangan atuh nih. Urang tuh tek-tek heula ieu na. Entong da dipake keneh atuh. Cai urang ulin cek. Ulin lah ai maneh hujan kieu. Urang ulin atuh sia teh ngalantuk urang neangan pidosaeun. Terus imah maneh rek kebanjiran. Rek diantep. Kan efek ku ieu. Tekan we. Moal aing mah sieun. Eh, kucu maneh sieun naon sia teh geus jeblok gitu sieun. Masuk ke kurang dibalikeun ah. Jelema teh nu hujan kieu. Teh lieur jelema teh. Astagfirullahaladzim, ari sia. Nah aya di dieu. Ceuk nya nu kieu, da nu kieu mah moal bisa. Bisa nah kumaha urang oge tuh, tuh itu tuh tempok galon. Ini da urang mah gede bolongna. Ini celakana gede. Bae bae bae. Jangan tawon atuh ceun. Bisa bisa. Geus, juk juk. Nah ai maneh atuh. Heeh heeh. Napak? Napak? Suku napak? Heuh napak. Oh heeh heeh. Heuh, napak heeh heeh. Juk juk. Balik. Juk juk. Benar gitu si Sarkom bieu teh. Nah, salah pisan. Sare ah, hayu In, hayu hayu, sare. Cek, pinangkeun tuh Cek tong eta. Si Suci atuh Cek. Mangkaning enak tereh enggusan. Tuh, tereh tatamatna atuh. Astagfirullahaladzim. Saha eta? Sugan teh eueuh jelema di tukang. Cek ieu Mas, naon atuh ujug-ujug di dinya. Nah iraha ka dieuna. Tuh ye. Naon cek Imas mending riweuh ieu. Datang ka imah, teu bebeja teu ngomong, teu ngobrol, teu naon, teu kaketrok deui. Ini kos sendiri wae ieu. Pinangkeun Cek. Si Suci atuh Cek. Tuh. Tepuk tuh geus rek jam 10. Sakedeung deui engeusan. Pinangkeun Cek si Nah, Suci tuh Cek. wae urang mah arsa film ieu ah. Enak tereh engeusan. Mama itu buka TV. Huh, Buka bae. Akanan mah kudu di set top box, set top box jadi urang teh teu boga duit atuh can kebeli. Karunya urang mah tiba. Heuh buru atuh Cek. Ah geus ah tinggal sisakan keur lalajo. Kamari mah urang teh lalajo kana TV. Ari ieu geranya pas di setel teh urang teh kungsi heula lalajo. Ari pas erek geusana pisan mangkaning tereh tamat tuh Cek. Buru atuh pindahkeun. Sok sakang pindahkeun sakang si Suci. Oh, si Suci. Si Suci cap pindahkeun. Dina gelombang naon? Gelombang naon? Dina naon nya asana teh? Ah nih, sok-sok atuh buru dina naon, kaburu engeusan. Oh, deui Cek, dina TPRI geura sok. TPRI sasakan sok pindahkeun. Kang buru tukang nih. Ngilu sakedeung. Ieu mah jauh pisan na Makaning eta atuh, Cek. TPRI na. Ih, keur meujeuhna rame pisan tereh tamat. Heeh, sok pindahkeun we pindahkeun. Lamun geus tamat sok kumaha? Ah teuing nya mah teu apa filmna. Bae we mana yang bertanggung jawab? Nah, deui ka urang. Kumaha Cek Imas atuh? Tah, tah eta bener Cek. Iya. Heeh. Ieu tah. Rame pisan ieu teh Cek euy. Tuh, Heeh, ieu mah da lain film. Si Suci sakang ieu teh si Suci. Eta teh tereh tamat ieu teh. Urang lamun tinggalon maneh sia wayahna tanggung jawab. Mangkaning jempet lalajo we sok-sok atuh. Di dieu mah tara lalajo nu kitu. Heeh. Tuh, tuh. Lalajo cinta-cintaan. Tempo, tempo romantis kitu kece. Sia teh tuh. Saha eta teh saha? Deuleu, deuleu. Heuh, saha eta Si teh? Suci. Heuh, saha eta lalakina saha? Tara apa urang Si Suci jeung si eta eta teh. Heuh, pokona mah eta we lah sakit tempo-tempo tuh. Aduh, tuh rek ngaengo tempo, rek diengo. Nya. Enggak leuh film teh ah meuni Tempo kararitu. sia teh. Sia teh karibita maneh teh. Deuleu, deuleu. Karibita naon salaki boga atuh. Tuh, nya resep pisan cek urang Ini teh. yang datangna ka dieu. Cicing ieu resep pisan tempo atuh. Tuh, tuh. Sagujurut pisan nya. Tuh iklan weh, maneh mah. Meuni riweuh aya teh. Maneh riweuh jeung nanya atuh jadi iklan. Leuh di ditu na iklanna oge meuni riweuh pisan Ceu Imas ieu. Tiraha datang ka dieu. Dieu urang mah. Nah, teu punten atuh ka urang. Manehna teu kadenge ah. Aya kitu salaki si kucunya. Ini geuleuh ini raruji terasna. Ini geuleuh raruji pisan nih. Cek urang apelnya atuh. Nih, ieu cai loba. Cu. Cu. Ini geuleuh. Cu. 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 Lalajo TV deui. Ini di keruan teh nih bararongi. Cek. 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 Nih bonge maneh di keruan teh. Heuh, ieu keur ngobrol. Rek nitah ka Mang Bas urang teh. Naon eta naon atuh? Dek nitah eta. Heeh, nya sia teh mah. Rang AC teh isuk. Mang aing ka kebon iraha. Lain tong benerkeun kenteng urang teh keuceul meni hujan teh meni jaba paspal bah kamar deui. Meni bocor wae. Makanya imah orang kaya bocor. Heuh keuceul japati geuning loba teh urang mah teh nu saha eta teh nu maneh lain. Punten teuing aing mah teh boga hewan-hewanan. Heuh cuy atuh mang nyaos eta mah. Tong benerkeun ah isukan mah. Kebon isuk mah. Tos di kebon tos paling sore, sore. Oh, heueuh atuh. Dek anu lah suung sugan aya. Ah meni keuceul da geus geus suung urang bieu hujan gede kan bieu teh jeung angin sudah geus suung bari jieu atuh. Bae da malila ngemekeun kenteng mah. Kuwe lohor balik we pangbenerkeun. Heueuh atuh nya engke ni pangbenerkeun nya mang nya. Heeh. Ni eta pisan keuceul ni keur sare jeung salaki ieu. Keur eta keur memesraan. Teh bocor. Atuh meni bae ieu ni pan Indiaan ngaranna oge bari hujan. Atuh da teu ngeunaheun keuceul atuh. Mah ame teh seka mah teu mandi. Ieu budak keuceul atuh ni pindahkeun heula ieu meni karunya tiriseun. Rum. Pindah atuh ieu. Lain ciga kuuk we di dinya keuceul atuh. Pindahkeun lain ngaweleng. Rum. Rum. Hudang. Tuh, keuceul deuleu sia teh deuleu tuh. Tulus kawinna tuh, cek urang ge untung urang ka dieu deuleu. Ieu keuceul naon aya di dieu ari maneh? Eh haji di dieu teh tadi? Heeh. Heuh, ieu suka teh si Kerum teh tadi teh. Lain urang ieu mah kenal aja TV. Iya, aja TV cenah maneh. Keuceul mah ka era pisan cicing na ka era. Di tengah-tengah. Da urang mah teu menta dahar. Teh di dieu langsung aya di dieu teh punten teh naon aya di hana. Cah haji nu teu boga ka era mah rek naon cik ka dieu. Dek nitah urang mah. Nitah naon? Nitah gawe. Da urang mah mun ka dieu teh menta dahar karek era. Atuh pira melong TV mah da sarua si kuceu ge melong. Ceu teh tadi di dieu sare. Cuman teh si kau urang mah baru titah pindahkeun. Tuh, tuh. Neng saji tempo tuh ilikan tuh kawin tuh tulus nya ceu cek urang oge. Saha ceu eta teh? Si Suci ieu teh. Oh, urang oge keuceu. Sok lalajo ieu si Suci teh. Resep nya ceu. Heueuh. Tempo. Oh, ieu teh kawin. Heueuh sakedeung deui tamat. Tuh. Matak urang lamun teu lalajo urang bakal kaduhung pisan. Nah, hayu maneh tipinah atuh ka mana kan boga. Apa kudu di set top box atuh. Heueuh nya. Cing atuh jarang pe ieu ka cuma lalajo ieu meni gujrud eta teh lalajo. Lah urang ge bae lalajo atuh mata. Lah jempe biwirna atuh pan eta keur lalajo TV, cing TV we nu ngomongna. Zaman ayeuna kudu make sobok-sobok nu kararitu. Ah, kabur tamas manten ieu. Pareman ke ah ganteng. Heeh. Ah, tukang meni pedeng pisan. Sok atuh keuceu itu lalajoan, itu lalajoan. Gandeng saha cenah eta nu gogak wae. Wah, atuh. Tetangga anu ngalaliwat. Asal lalajo sepak bola urang mah, jeung Ceu Imas mah. Asal lalajo layar tancap korowok. Heueuh keuceu itu nih romantis pisan tingali. Atuh kabita sia. Urang oge keur kitu jeung salaki teh teh bocor ieu mah. Cing geura geusan gandeng Gusti. Tuh teh tuh tuh teh tamat makanya jadi itu terakhir lamun urang sok keuceu meni pisan. Urang mah Caji. Sok terparu kieu Caji. Tempo atuh sakang romantis pisan tempo. Bahagia Ceu Imas romantis mah lain ceurik. Termaru sia teh. Terharu. Terharu. Tempo. Batur mah barahagia ieu dicurikan teu puguh. Ah, keuceu tamat. Alhamdulillah, ya Allah tamat sakang cenah tamat alhamdulillah. Tamat. Atas tamatnya. Ceu Imas atas tamat. Atas. Hai antan atuh uwi. Jiga lah atuh ceu ieu keur laguna tempo tereng geusan. Ke heula atuh ieu meni. Ke heula atuh ceu sia teh. Ke heula. Eta sia teh laguna saeutik deui. Tos uwi tos tamat da. Ke heula sia teh. Sok tos tamat nya Ceu Imas tos tamatnya. Atuh cening teh Nya sia teh da tati matakan tati. Aing da bisa sia teh leumpang mah. Make heula sia teh. Itu keur Entos tamat. Laguna saeutik deui Anu atuh. belahan laguna atuh nih. Meni saeutik deui sia teh nih ulah. Atos tamat da. Kaningkeun aja TV teh ieu. TV nama tinggal balik geus. Ah. Ganeng jam 9 ieu teh. Aing mah jempe we aja TV mah. Ganengkeun. Mang tingali geus tamat deui nya meni ieu teh karesep abi ieu teh film teh ah meni. Anu itu geus balik itu. Ieu can balik deui hiji deui. Jaji atos entosan da, atos entosan. Tadi teh bade miwarang naon beneran kenteng. Oke sore we nya. Sore. Itu kecil tingali resep pisan heueuh. Engeusan. Ke sore nya. Sok uih we ayeuna uih. Nikeun lah kecil atuh kali jam sabaraha. Ih. 5 menit deui. Ceu Haji mah teu kenging kaluar wengi lila teuing. Wih dicarioskeun ku nu sanes. Sok uih. Beh kecil atuh. Nah, can saji. Kecil, Kang engke nya, engke kade pokoknya isukan mang. Ka dieu atuh ah hayang jalan ka dieu arujit ka ditu mah urang mah geuluh. Ngeri pisan eta Rujit kecil rujit. Angtung sorangan nih. Sarape aing ngagusur teh Ceu Imat enak ieu. Tur atuh ceu deui ceu. Tur atuh kecil ieu. Mang nya isukan mang. Sok keluar ka dieu. Isuk siapkeun we kopina. Ih, geuleuh rujit kecil. Sok nggak nangtung matakan nangtung sok. Ini galeuh teras teh maneh mani rujit. Sok ngepel kecil atuh cicing di imah teh meuni eueuh gawe pisan. Karena mina ge hujan bieu teh Ceu Haji. Ceu Haji hujan bieu teh hujan. Heeh, tingali kecil cai loba ieu teh meuni. Yang tong teuih ka itu. Hayang mareusian imahnya ih. Galeuh teh. Ih, rarujit pisan kecil. Nya bieu. Nya enjing mang diantosan. Di Tence Haji mang. Si Cisna oge agang pisan Tence Haji mah buruna oge. Udah oh gede gajihna teh. Jauh hujan motor. Kita teh udah kagok atuh ah ngelakuin oge, urusan oge ah. Kalian teh suka pel kabeh jeung imah-imah mah. Bisi kerum angger nawa teh teh. Ah, astagfirullahaladzim. Eta. Ya Allah, heh. Heh sia can balik-balik keneh wae. Keur naon deui kieu? Dibukakeun ceu pantona enak. Nutup, nutup. Geus nutup. Si Suci. Geusan. Sia teh euy. Geusan tamat kata tamat. Ih jam sabaraha tinggal sieun ari Ceu Imas. Geusan tamat. Tamat. Geus balik, buka balik ya. Nu salah-salah kineangan. Ih, sugan geus ka mana geus balik sugan teh. Ah, reuwas sugan teh bagong. Geus tamat. Ieu salah kineangan bieu sia nyusulan. Ka dieu? Heeh. Salaki urang? Heeh. Mah nya sia teh. Dikunci Ceu Imahna cenah. Anjir. Ih, sugan teh geus balik. Aing reuwas sugan teh bagong we di dieu. Astagfirullahaladzim, nah penting ayeuna. Huh. Emosi pisan. Buka saharian sia ah. Tete sangsara nuhun. Lah, tadi. Tuh, ieu leho. And action. Ih, sagala teh ku indung. Sagala pisan teh. Lain embung-embung maneh. Guys. Berani. And action. Action. Sini. Dan salah. Mendingan reuwas. Hari kisah. Hujan kieu. Eneng. Eneng. Cuma teh ciga nu lieur. Peuting atuh da reuwas. Siapa ngobrol. Seri. Heuh. And action. Aten goblok. Sok. Cantik tuh Abi. Cantik. Tipina. Tipina latihan. Geus lila tuh ngopi suung. Kayak urang neangan atuh. Atuh meuli we apan maksudna dibere duit. Beda rasana beda. Beda rasana. Anu nang meunang salak. Bisa nyiram deui asa-asa tuh. Ari mati lah datang nah. Tarapa urang si Suci jeung si eta eta teh saha lalakina. Cuma langsung ngaruaskeun ieu. Terus kumaha cek? Ganeng Gusti. Tuh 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 tamat makanya janji eta terakhir lamun urang sok teh pisan. Cuk urang teh rugi. Heeh, ti tadi operkeun ka dieu. Kan sajing. Kece, Kang kayaknya engke suka kece.